Tadi teh ngobrol kanggo nganuju ngademel masjidnya ngarehab. Kira-kira sabaraha hawin eta masjid teh? Saya malah diagungan 100 juta. 100 juta. Oh, kan bae lah. Kan bae, Pak. 100 juta nembe aya modal 4 juta 80 genep juta. Kira kan bae lah. Sok nyangakeun, Pak. Abdi sieun kagoda. Abdi ge da masihan. Aduh Kak, hilap deui abdi teh tadi teh. Oh, alhamdulillah. Nya mangga we. Abdi mah bingung aing ngitung duit leutik teh heubeul bari saeutik. Tak ayeuna ibu lalajo ceramah kuring, ieu mah lain ilmu, ceramah. Da ilmu mah kudu geus nyekrup jeung nyoko kana laku lampahna kuring. Naon nu diomongkeun ku kuring kudu geus dipigawe ku kuring katempo ku ibu, tak kakara ilmu. Pan urang mah lain kana ngomong jago kana migawe mah henteu. Kajian ustaz sekalipun nerangkeun zakat mah heueuh innamal shadaqata lil fuqara, sedekah yen sedekah teh mah gerizki nu geus aya, muleuh berizki nu can aya tong keung sangsara lantaran sedekah kabatur mah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala Rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillah nu jadi sekar pengiring catur sangkan jadi panggugah rasa nu jadi sarining kolbu tara teh hate malati ati. Diwuwuh ku alhamdulillah nu jadi panundung rambu nu pajejat dina angen nyapukeun ria jeung sum'ah nu pasolengkrah dina manah. Nyingkahkeun rasa calutak min culak nalatak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari. Dipiri ku dua kalimat syahadat lir janji sumpah hamolan calin ciluncat mulang udar tina tali gadang cidra tina subaya morek ngijing sila bengkok sinembah saja husu nuturkeun galur ti rasul nincak lacak aturan Allah subhanahu wa ta'ala. Puji kagungan Gusti nu maha suci anu hayatna abadi Allah Rabbul Ijati. Puja kagungan nu maha kawasa nu nyiptakeun alam dunia sarta eusina manusia nibankeun ka urang sadaya agama nu sampurna tur paripurna nyatana al Islam nu ku urang dipika cinta. Runtuh syukur anu masyhur kagungan Allah Rabbun Ghafur nu maha ngatur di handap mewah di luhur mikanyaah ka jalma jujur sarta nyarek hirup takabur. Sholawat kali salamna Allah mugia ngocor ngocur malah ngecer kajungjunan urang sadaya suri tauladan nu tauladeun figura figuru nu wajib ditutur miwah ditiru nyatana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalayan parantos natrat ngagurat ka para sahabat anu opat nu teu beurat kana salat nu teu heat kana zakat, ka para tabiin tabiah nu keukeuh pageuh nyekol sunnah, ka para kulawargana nu anceg panceg istiqomah imana. Teu ungut ku kalinduan, teu gedag ku kaanginan, teu luntur ku kahujanan, caduleeh ku kapanasan. Urang mundut kanu maha agung, urang menta kanu maha kawasa, nyarande ka Gusti murbehing alam, moga-moga dina ieu pangaosan sing sae pangaosna, mugia dina ieu pangajian sing alus pangajianna. Para asatid asatidah, kori-koriah, mubalig-mubaligoh, MUI, ketua agama, tokoh agama anu kusim kuring dipihormat guruaneun pikeun sim kuring. Ais pangampi pupuh lemur ti kawit kades, kadus, RW, RT, BPD, LB tur LPMD. Ibu miwah bapak sadaya anu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Lamun ibu gering init ka doktor jawabanana hayang sehat. Mun tukang dagang jawabanana hayang untung. Lamun tukang tani hayang hasil. Ari ibu pangaosan hayang naon? Bisi hayang panggih jeung urang. Ceuk ibu pangaosan teh hayang meunang ilmu. Maka gera tanyakeun ka ustad nu caket jadi aya sobat kuring wastana Ustad Ruhai. Coba taroskeun ka anjeunna tad gitu. Naon gunana ilmu? Maka jawabanana al ilmu nur ari ilmu teh cahaya.
Lamun ilmu geus jadi cahaya berarti urang teh ku ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan, tapi naha kanyataan boga ilmu tapi hirup poek wae. Da kabeh oge arapal ilmu tahajud tapi naha unggal peuting hees wae. Kabeh ge arapal ilmu infak jeung sedekah tapi naha fakir miskin diantep wae. Kabeh ge arapal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea tapi naha sakapeung ustad ge sok burger wae. Kabeh ge arapal ilmu kasalaki kudu hormat tapi naha duit leutik jamotrot wae. Berarti lamun kitu mah ilmu teh boro-boro ngoncoran batur, ngoncoran awak sorangan ge cantang tu bisa. Saha atuh jalma nu bakal menang ilmu iwal teh jalma nu alus wadahna. Tah na awak ibu na awak kuring teh aya hiji wadah naon eta kolbun, ai kolbun teh hate. Jadi jelema mah bisa na alus teh gumantung hatena alus. Jadi wadah ilmu, wadah segala rupa teh adalah hate. Keur mah hirup bodoh katambah saban geureuh ka batur. Hirup bodoh saban geureuh komo lamun pinter moal teu ngaleyek. Paingan atuh ilmu teu nyampeurkeun ka jelema nu kotor hatena. Naha keur bodoh wae nganyerikeun batur komo pinter moal teu ngaledak batur. Urusan harta keur mah hirup sangsara katambah tudang tuding ka batur, batur beunghar disebut nyegik. Batur beunghar majarkeun nuyul. Batur beunghar majarkeun dudukun. Keur mah hirup sangsara tudang tuding ka batur komo beunghar dibere ka beungharan saeutik da moal teu pamer atuh ku harta bana. Boga kongkorong moal teu diedeng-edeng. Lempang ngadak-ngadak darah rongko. Pinggal ti dieu nepi ka dieu kuat gigi brigi geus setruk. Padahal ujung kahirupan mah gedong sigrong mobil mewah sawalega sarua tungtung hirup mah sarua. Gedong sigrong maot mah kanu nyerang kedong sawah lega dikubur di sawah batur. Mobil mewah anger nu nganterkeun mah pasaran matak nu ngaran hirup tetep renggenep manusa mah gumantung eusi hatena. Ayeuna ibu jeung bapak ngalusan awak da babari teuing ngalusan awak mah. Beungeut hayang bodas meuli skincare. 1.750.000 buka tiung bodas beungeut ai pelebah punuk anger nge. Geblus kana bab rumah tangga skincare ka bedag dengan sangu henteu beungeut bodas awak begung. TBC paeh we. Eta melaan geulis nepi ka kitu beah. Ieu ngaran-ngaran ngalusan awak mah soal enteng, tanu hese mah ngalusan hate. Ibu di lipstik, di wedak, di blush on, pek bae teh teuing ibu nu boga ngan kahayang teh bareng atuh jeung amis budi. Ulah wedak kanel bibir beureum ayeuna haseum pamatuk kunaon jiga nu gableg hutang kana Bang Emo. Mata kunci hirup adalah hate, termasuk pangaosan ieu jadi ganjaran, jadi pahala, jadi kealusan teuing gumantung hate. Tiung saragam, baju saragam, percuma lamun hate teu saragam. Ungeuknya. Haben tiung saragam, baju saragam, ari hate teu saragam mah hampura percuma. Tah ayeuna teh urang teh keur kitu, Quran sarua, hadis sarua, nabi sarua, agama sarua. Na make jeung kudu pasea, berarti aya nu teu sarua, naon? Eusi hate. Bener. Matak hayu utuh urang beresan teh hate. Dalamun jelema teu beres hate naon bedana jeung nu lain. Teri aya hargaan 25.000 sakilona teri. Bangke manusia teuneun di pasar kabur kabeh jelema. Artina eueuh harga tanpa bareng jeung akhlakna. Artina matak manusia nu hade hatena pangaosan alus, hatena alus, maka bubar pangajian bakal katempo akhlak nu alus. Pangaosan alus, hatena kotor, bubar pengajian anger kitu. Pedit heueuh. Jamotrot heueuh, ngaroek salaki heueuh. Pasea jeung tetangga heueuh. Kumaha ceuk batur? Mending urang tara pangaosan tadi tanpa tara pasea, tah bener si eta. Matak nu ngaran hirup mah gumantung eusi hate. Salat alus bareng jeung hate nu alus, maka bakal katempo akhlak nu alus. Salat alus, hatena kotor, maka hampura moal katempo akhlak nu alus. Maca Quran alus, hatena alus, bakal katempo budi nu alus. Maca Quran alus, hatena kotor, teu saeutik jalma sakapeung mah geus maca Quran asa aing pangqur'anna. Well. Sadeo teu da. Teu. Mata kunci hirup adalah hate. Maka ilmu bakal cicing dina tilu rupa, hijina kolbi, dua kauli, tilu fi'li. Kolbi hate, kauli ucapan, fi'li pagawean.
tak ayeuna ibu lalajo ceramah kuring ieu mah lain ilmu ceramah. Da ilmu mah kudu geus nyekrup jeung nyoko kana laku lampahna kuring. Naon nu diomongkeun ku kuring kudu geus dipigawe ku kuring katempo ku ibu tak kakara ilmu. Pan urang mah lain kana ngomong jago kana migawe mah henteu. Kajian ustaz sekalipun nerangkeun zakat mah heueuh innamal shadaqata lil fuqara sedekah yen sedekah teh mah rezeki nu geus aya muleuh rezeki nu can aya tong keung sangsara lantaran sedekah kabatur mah buktikeun poe ayeuna nana gerhana datang ka dieu meureun ayeuna teh bakal dibere heuh sedekah bakal aya nu ngudag punten we can encep ieu mah sedekahna edeuk ditampa heuh da butuh. Jadi kumaha atuh teu dalil sedekah atuy. Berarti ibu teh can boga ilmu sapanjang kuring karek pinter nyaritana, can pinter ngamalkeunana. Tahajud, toong tababengok ustad teh nu ngomong tahajud teh hees. Matak nu kitu mah teori wungkul, Pak. Sabenerna nu ngaran ilmu teh qalbi, qauli, fi'li. Qalbi hatena, qauli ucapanana, fi'li pagaweanana. Matak ibu ulah waka nyebut ustad kiai ajengan ka kuring can sanggup. Matak nana gerhana we beres. Teu kudu ilmu kareum mung ream. Matak calana biasa, baju biasa, ngomong biasa, hayang dianggap manusia biasa. Matak datang kuring tuh kudu keprok dah asa dianggap japati itu. Pak Ustad Ruhai makan tos ka Bandung di Ciroyom. Ngange gamis anjeunna mepan dangdanana sae jeung abdi babarengan. Anjeunna mah assalamualaikum pangarosa Ustad kitu mustami teh da ka urang mah lain nolol tina mobil juk well. Cing teh lain assalamualaikum. Kunaon atuh kuring calana biasa baju biasa ngomong biasa sabab kuring sadar kuring adalah manusia biasa lain manusia luar biasa. Matak biasa teu kudu riweuh. Kunaon embung disebut ustad kiai ajengan embung sabab kuring eta mah karek gelar manusia cantang tuh gelar hareupeun Allah taala. Ustad kiai ajengan eta teh gelar. Naon atuh prilakuna warasatul anbiya pewaris para nabi. Nabi ngawariskeun tahajud unggal peuting baru sampean ladang tahajud. Gerang ngacung ustad mana nu baru sampean ladang tahajud. Lamun di Ciamis aya nu baru sampean ladang tahajud itu bohong nu pastina mah kalincir jeung asam urat. Bener? Nabi ngawariskeun bager, ya Rasul aya korma dipetik dibikeun. Ya Rasul aya lauk disair dibikeun. Itu Nabi nana gerhana tah boga jamna penta ku ibu dibikeun moal. Tah ibu teh suudon teh. Panya urang bareres gitu hate teh. Berarti ibu teh apa? Saha kuring lain nabi, lain wali, lain kiai, lain ustad, lain ajengan. Manusia biasa anu akur jeung ibu. Pan ibu ge lamun dipenta ku kuring biheung mikeun. Wah sarua onaman atuh tong seligeureukeun. Matak ngomong biasa. Sunda teu bisa ku Indonesia teh jeung kararagok. Bisina urang Ciamis. Ari cicing luhur gunung aing ngadedik embung ku basa Sunda teh. Indonesia so ieh teh geuning. Awas jangan main sisi balong. Nanti 3 jebur. Awas jangan main sisi solokan palid keh. Kurumuy akina ti kota saruana. Weh cucu kahake dicari-cari gok di dieu abeuki riweuh. Matak naon lamun tembongkeun jati diri Sunda nu sabenerna. Matak kuring orang Sunda Sunda. Nah itu ku Arab bisa abdi ge ceramah ku Arab ngan embung we. Nah ibu urang Sunda kuring urang Sunda ngomong ku Arab ibu jangan abdi lieur. Ku Inggris ladang sakola in the name of Allah the merciful the compassionate ngartos teh ibu. Boro-boro ibu urang ge meunang ngapalkeun ti magrib. Matak hirup biasa. Hirup mah sakadar disebut. Nama kejeng kudu sombong sakadar disebut. Disebut pinter kuno bodoh, disebut beunghar kuno miskin, disebut pejabat ku rakyat. Disebut pinter kuno bodoh, maka tugas jelema pinter ngoncoran jelema bodoh. Tapi nah kanyataan geus pinter ngadon ngaledek nu bodoh, deuk ngaledek mah entong pinter jadi jelema belet ge bisa. Disebut beunghar kuno miskin, maka tugas jelema beunghar geura tulung nu butuh, geura talang nu susah, geura reret fakir miskin, geura tempo anak yatim bisi hayang sakola pangnyakolahkeun, bisi anu miskin keleng beteungna pangjaminkeun, bisi teu boga imah pangyieunkeun. Ta eta tugas nu beunghar teh.
Ai kanyataan mapan lain kitu sararomongna beak di karap rujit aing mah. Moal aya nu beunghar tanpa aya hirup si miskin, bari nu miskin mah jasana gede. Aya nu maot pangheula nyokot pacul nyieun kuburan. Aya nu maot pangheulana nyokot pasaran. Tahlil 100 poe si miskin tara eureun. Matak lamun di dieu ya aya jelema beunghar mung akur jeung nu miskin, kali-kali nu miskin dendam saeutik maot si eta bikeun paculna mangga ngadamel kuburan sorangan gitu. Manusia ulah goreng jeung batur deu kitu deu kieu sapanjang hirup di alam dunia disebut zon politiken. Manusia anu butuh ku manusia matak tong pernah goreng jeung manusia. Well. Pejabat disebut pejabat teh lantaran dicoblos rakyat. Bener? Mangga geran nyaralon deuk nyalon bupati, nyalon gubernur, nyalon presiden, mangga eureun rakyat tong nyoblos. Jadi moal matakna lain rakyat kudu hormat ke pejabat, tapi pejabat nu kudu hormat ke rakyat. Apaan si lain jadi teh lantaran dicoblos rakyat. Ari heueuh. Mangga nyalon kades di dieu eureun urang dieu tong nyoblos jadi moal. Makana geus di luhur teh lain ngajedog wae turun ka handap atuh. Kela ibu mah keprok rada wajar, iya budak keprok. Ngartieun gitu. Anger hirup mah butuh. Jadi jabatan boga rakyat eueuh. Narek nyimimpin cucungu. Matak hargaan kaleng beteungna rakyat. Era lamun gedong sigrong mobil mewah sawah lega sedengkeun hareupeun imah loba budak yatim nu teu kasakolakeun. Era gedong sigrong mobil mewah sawah lega duit loba lamun aya pakin miskin anu teu dahar bari sangsara. Kudu boga nalipak maneh ka urang di hirup teh. Naon sababna? Harta bakal dipenta pertanggungjawaban. Bener? Disebut ustad ge sarua teu kudu legek-legek teuing. Nana gerhana bisa ceramah di dia hiji di ulem, kadua aya jamaah, leungit jamaah, narek ngomong jeung temok. Matak sanajan urang cek batur ustad kiai jangan bah entong waka di aku lamun can akatempo tina gawena. Matak hakikat gelar ustad kiai ajengan teu kudu bangga lamun can kanyahoan gawena. Aduh. Dibawa kana gawena mah abot lur. Nabi Muhammad beres ceramah di bahanan doma di tengah jalan aya nu menta ya Rasul naon eta doma kumaha ceuk jamaah keur abdi we mangga pek bae bawa rezeki maneh milih kuring nana gerhana aya nu bakal meunang pegat di jalan dibikeun moal alus ibu suudon kedua kolbi kauli fi'li maka kolbi bakal boga panyakit dua rupa aya hate nu bersih aya hate anu kotor. Jelema nu kotor hate moal bisa menang ilmu moal komo jelema geus ngarasa boga ku ilmu ngadenge ceramah kieu hate malang bakal eah-eahan. Iya ceramah kitu aing ge bisa atuh lain ku bobatok sia teh. Hirup kudu ngarasa kosong artinya jelema kosong mah teu boga naon-naon pinter dipinterkeun bisa dibisakeun alus dialuskeun daek oge didaekeun maka ibu ayeuna daek pangajian keur katapelan ku daek keur ngelud megening nyaho abdi oge heuh pinter dipinterkeun daek didaekeun alus dialuskeun bisa ge dibisakeun hakikat urang teh geuning nol teu boga naon-naon Pak mata keur jelema anu pinter sombong maka di akhirat nu cilaka lain nu bodoh sabab nu bodoh masuk rumah sadiri boloho maneh mah hirup teh rumaos we akang masuk lagi henteu salamet coba nu pinter belegug maneh mah gagabah sok tangtukeun masjidna debat jeung aing nya garelo cik urang oge. Matak nu ngaran kahirupan mah cicing dina angka kosong. Jelema nu kosong hate panggih jeung laleur bakal jadi ilmu. Panggih jeung hayam bakal jadi ilmu. Panggih jeung hileud bakal jadi ilmu. Anjing sekalipun bakal jadi oncor ilmu pikeun jelema nu kosong hate. Mata goreng di lembur anu merah anjing tara dicarekan malahan lentong ka anjing teh punten deui cinta pun buru ka anjing deui. Dasar anjing ngegel gini cek tetangga teh gelo nah cing teh jemput nu gelo maunya cenah guruna anjing kali-kali mah urang guru ka anjing anjing paeh ukur bilatungan beres manusia maot hampura lain sakadar bilatungan tapi bakal tepung jeung alam balitungan
Najisna baham anjing masih kan bisa dikumbah ku 7 kali kalian make taneuh, tapi najisna baham manusia mun geus nganyerikeun hate batur leungeun paantal awak padeukeut hate rujad saumur-umur cai mana nu bisa nyeuseuk kana kanyerian batur. Tah matak nu kieu patut tah jaga teh bibir ieu mah kanu jangkung nyebut taraje. Pamajikan montok betekok bari ponok kumaha ngomongna ieu teh awak atawa drum. Sarua aja yang dicabok. Salamatul insan min khifdil lisan. Salametna jelema gumantung bisa jeung henteu ngajaga letahna. Matak satiap manusia tong ngahina mun mung dihina, tong ngaledek mun mung diledek, tong nuding mun mung dituding, tong nyiwit mun mung diciwit. Andai kata ibu pernah diciwit batur, geratanya awak ibu boa-boa baheula ibu pernah nyiwit batur. Mun ibu ngalaman dihina batur, ulah wakan nuding kasih itu balik karena awak boa-boa ibu pernah ngahina batur. Tah hukum alam teh kitu. Tong ngahina mun mung dihina, tong ngaledek mun mung diledek, tong nuding mun mung dituding, tong mitnah lamun mung difitnah. Wios Kang, keun we. Tuh, matak nu ngaran hirup mah kitu keneh, kitu keneh. Balik deh kana awak sorangan. Najisna baham anjing bisa dikumbah ku 7 kali kalain make taneuh, tapi najisna baham manusia hampura. Kanyerian batur moal bisa dikumbah sanajan ku 7 lapis. Matak ibu ayeuna balik ti dieu bisi pernah nganyerikeun hate salaki, wayahna tangkep gawat. Aya. Cek salaki teh kunaon ai mane balik pengajian jadi riweuh. Paling kuat 2 poe ka itu mah angan terwelang deui. Awewe ngaranna ge atuh. Qalbi, qauli, fi'li. Ayeuna qauli sallallahu ala Muhammad. Tadi qauli sallallahu sallallahu alaihi wasallam. Ulah wakat teuleum nepi ka jero sakieu we raoseun. Oke, bener raoseun. Bawa kana alam hirup raoseunana maca sholawat kudu raoseun ucapan urang ka tatangga ka baraya ka dulur. Geuning kanyataan mah geunah maca sholawat di masjid datang ka imah ge gurger. Salaki sare listrik nit-nitan, budak mijah, nu nabih rabeng, sangu eueuh, deungeunna beak, aya keneh raosna bibir. Kala ka para katang teh, "Peupeurieun aing atuh ka masjid cing salaki teh molor wae." Di mana eta geunahna sholawat? Jadi maksud kuring saenggeus geunahna maca sholawat, bawa kana alam hirup, sing ngeunahna ieu ucapan ka batur, ka dulur, ka tatangga, ka baraya. Bener. Sing genah matak nu ngaran hakikat ilmu mah 4. Lapad, makna, matan, maknawi. Lapad, makna, matan, maknawi. Lapad lapadna, makna artina, matan eusina, maknawi amalna. Cing ai urang kana ilmu karek nepi ka mana? Urang jujur-jujuran. Urang mah kana ilmu karek nepi kana lapadna. Nu dibaca mah bener ibu subhanallah, ngareneng kali-kali mah ibu nyebut subhanallah jeung beo sarua. Beo bisa, urang bisa, tah urang mah ditungtut saenggeus maca subhanallah bakal ditungtut tina gawena. Naon gawe subhanallah? Subhanallah teh maha suci Gusti Allah, berarti hate kotor tong dikukut. Tapi nah kanyataan subhanallah dibaca batur nyen gedong nyeri hulu. Subhanallah dibaca batur meuli mobil ratug angen. Subhanallah dibaca batur meuli motor buntaber. Subhanallah dibaca batur nyeun imah si eta kalah ka diabetes. Subhanallah dibaca batur nyeun pila si eta modar. Berarti subhanallah karek samet bibir can katoong dina gawe. Bener? Ayeuna nu beunghar alhamdulillah mama cenah gedong sigrong mobil mewah sama lega. Salaki eker usaha bisa nyebut alhamdulillah mah, tapi mana gawena? Gawena pagawean alhamdulillah teh lain sakadar gedong sigrong mobil mewah sama lega nyebutkeun alhamdulillah. Lain
lamun jelema beunghar nyebutkeun alhamdulillah hampura entong hayang kana BLT. Iya mah gedong sigrong mobil mewah sawalega alhamdulillah ai RT dicarekan RT gelo RW edan cintu kunaon ibu batur menang BLT aing henteu yai. Jadi Allah gawe tina alhamdulillah teh karek amalan biwir can katempo amalan dina pagawean. Nepi ka init ka kantor desa lurah sing ocreg ngadat ka lurah ceuk Pak Kades teh aya naon batur menang BLT urang henteu. Ai kuring aya cintepan mama gedong sigrong mobil mewah sawalega nama jeung hayang BLT ganeng saya teh ustad gitu nyarekan. Nah ada dibikeun hari teh langsung init pan mau motor Mio. Init ka bank nyairkeun BLT. Tah berarti ieu teh can nepi kana bahasa alhamdulillah. Dalamun geus boga alhamdulillah mah gedong sigrong mobil mewah sawah lega duit boga datang BLT ditolak harita keneh moal kades mama moal narima ngan eudeup ditampa ngan pangmikeunkeun ka yatim jeung ka miskin peperieun emak teu barang bere atuh ieu bikeun hak mak ta eta alhamdulillah teh lur well. Jadi urang mah karek bisa juga beok nyebut Allahu Akbar Allah nu Maha Agung aya kasombongan dikukut isuk ge bakal tunduh ditanya ku batur kunaon jiga nu tunduh tangaosan wengi rujin heeh odok tahajud nyeun status OTW tahajud berang-berang batur mah ka kebon ka sawah ieu mah huai ditanya ku batur kunaon jiga nu tunduh tahajud teu eureun-eureun aku mah sia we naon eta ngaranna ria matak cek ilmu kolot tak ieu teh kurung tilur susu pramut dihandap saya dampal ngaranna kurung ai kurung kudu tepung jeung kuring matak cek ilmu kolot nu kuring kuringan di jero kurung naon korong ai korong leutik rujit min cinit ngan pigageuleun ibu dangdan suteker kebek make up dipake blush on ongkoh nongtot tina irung tatangga sudi ngadeuketan leutik tapi rujit. Ibadah tahajud unggal peuting duha unggal poe sedekah menang niat hate hayang dipuji batur hareupeun Allah pahala naon-naon naha bongan ujub jeung riana keheul atuh da ngos barang bere ka tatangga jepret foto ditulisan statusna teh alhamdulillah parantos santunan nagog nu miskin di dinya sarua jeung ngawiwirang batur heueuh baca Quran bebeja ka batur ada serak gitu cinta kunaon geus maca Quran jeung sholawat sapepeting meneriweuh sia tah iya amal nu bakal ditampa ku Allah mah lain tahajud unggal peuting lain duha unggal poe tahajud teu unggal peuting duha teu unggal poe ngan hate nyumput teu hayang dibeja-beja ka batur cukup diri jeung Allahna ta eta nu ngaran ibadah teh aya pangaosan ibadah teuing teu apal matak ulah nuding kanu teu datang batur teu datang tong diomongkeun bae we antep da peuting ieu teh manehna ge keur ibadah ngan teu nyaho urang ibadah naon eta ngaladenan salakina peuting ieu bisi ibu terpercaya balik saurang toong ka ditu ibadah itu ibadah coba ieu anu teh salaki teh pelengkingan nungguan ibu dina kursi nempuan jam kuat heubeul teuing pangaosan teh bari balik jam 11 juga hoak pan assalamualaikum di mana nya pangaosan atuh lila naon mana nyarek pangaosan murtad sia hirup teh dere pasea matak nu ngaran ibadah mah can katangtu naon perkara anu katempo ibadah mah cukup dirina jeung Allahna bener teuing teuing bisa teuing moal ibadah kitu teh dari kenyataan kitu teh geus salat subuh ungah ka imah batur pang nempukeun beungeut emak sing teh kunaon ari mak pan geus wudu bieu nya naon pangaruhna nya jeung urang asal lieur pedah geus wudu urang baseuh teh cenah ku cai wudu cing teh pokoan ku taneuh ka ditu lieur nu kuring-kuringan di jero kurung sakapeung mah korong kadua karung ai karung mah wadah runtah saeta tah nana gerhana teh wadah runtah
nu deog nu sengkong nu bodoh nu boloho nu ecreug nu teu ecreug anger nyekelan agama mah kudu ngoncoran nu ijin nu rujit nu cua nu ngewa sabodo we dek rujit dek cua dek ngewa urusan manehanana ngan kuring mah kudu ngoncoran ka batur jeung ngoncoran eukeur diri dek ditampa heug henteu ge ka ajeun ta ibarat palurah eta teh karung nama kijeng karung rakyat nu resep rakyat nu teu resep anger pakadesnya kudu we dibelaan deog sengkong daog gelo anger rakyat kuring kuring nu jadi kadusna kuring nu jadi kadesna kuring nu jadi lurahna dek gelo sekablipun rakyat kuring nu wajib dibelaan ku kuring tanya bisa teu percaya heungan sabalikna we rakyatna garelo atuh karung palurah geuning urang teh mata kuring di lemur disebut hei Ustad Karung tara kasihgeung berarti si eta runtahna ibarat ibu disebut nu gelo tong kasihgeung ibu ini teh poe minggu jalan-jalan aya di tengah jalan panggil jeung edan eta cek nu edan ka ibu aya nu gelo kasihgeung teh ibu disebut nu gelo henteu da kuno tapi lamun ibu ngadek neungeul ka nu gelo tah sarua edana keheul atuh dah tah ieu teh urusan hate Pak nalika ibu dihina, dicaci, dimaki, diledek, dipitnah, dituding sekalipun tong sok nyeri hate tong baperan teuing hirup masa kadar di dunia mah dihina 80 tahun dihina 70 tahun aya tungtungna tapi akhirat moal pernah panggih ujung tungtungna ibu dihina di alam dunia memang di dunia kahina tapi di akhirat bisa jadi Allah ngamulyakeun ibu lantaran hinaan batur ada anger wel-welan ge moal kuat tong Nabi Muhammad 15 tahun Kangjeng Nabi ngajamin Yahudi anu lolong maka 15 tahun oge Nabi dicaci ku Yahudi anu lolong ya Aisyah aya tuangeun aya ya Rasul keur abdi mangga dibawa ka juru kota Mekah diasongan ka jalma miskin bari lolong bari Yahudi dihuapan saenggeus dihuapan beletuk eta Yahudi ngomong tong deukeut jeung Muhammad jelema gejul tong deukeut jeung Muhammad jelema gelo isukna Nabi mere deui ieu teu percaya andai kata ibu barang bere kata tatangga ngomongkeun ibu mere deui moal nyaho urang oge tanya anak gerhana eta kitu bebengok maneh sia teh Ustad lamun abdi barang bere ka tatangga ngomongkeun abdi edeuk mere deui edeuk penceramah ngan tungguan saminggu lamun si eta ngabudah tina beuteungna jeung ngabudah tina bahamna berarti ku abdi di endrina anger Pak level urang mah lain makom nabi level urang lain makom ajengan level urang mah jalma biasa anu kadang-kadang dihina merasa terhina tapi sabalikna hirup ibu dihina diledek dicaci dimaki hampura tuh lalajuan buah buruk nu buruk tong dipetik nu buruk tong diala nu buruk tong ditaekan nu buruk mah rag-rag sorangan ibu dihina diledek dicaci dimaki antep ibu sing sabar hirup engke ge eureun nyata si itu mah teu cenah teu eureun sing sabar engke ge eureun di mana geus nyeri huntu nyata anger si eta mah cager nyeri huntuna ngan anger mika geuleuh wae ka mak engke ge eureun di mana geus paeh tah lamun jelema maot mawa kagorengan ka tatangga kabaraya deuk salat bebeakan deuk tahajud mineng deuk maca Quran lekoh deuk pangajian mineng Allah nolak salatna zakatna saumna ibadahna sapanjang aya tetangga nyeri hate ku sikap jeung prilakuna heueuh otak wayahna bubar ti dieu bisi aya tetangga nu nyeri hate ku bibir ieu tepungan hampura gitu eces pisan nu ceramah dieu nanagrahana geuning urang teh salat zakat saum ibadah haji teu ditampa ku Allah taala lamun maneh nyeri hate keneh ti baheula nepi ka ayeuna emak marek menta hampura nyangakeun beheung teuk-teukeun inu suku genteng beleuweun hampura emak ti baheula bisi isuk emak maot ai kitu mah geus balangbang timur meureun akhirat teh meunangna emak ngan lamun emak boga dosa keneh ka maneh nyeri hate keneh ku emak maot moal ditarima ku Allah Rabbul Alamin hampura emak wayahna isuk kikituan juk beheung anger we ke rumah tangga jiga nu heueuh ka salaki teh moal aya nu paling kasep salaki abdi dereg-deg pasea rag-rag talak panggih di uleman aya ibu nyebut moal aya nu paling kasep cadu kumaha cik ibu si bagong manusa dendaman matak ilmu teh kudu cicing kolbi kauli fi'li kolbi hatena kauli ucapanana
pilih pagaweana bisi ibu hayang lalajo jelema nu boga ilmu toong hatena toong omonganana toong prilakuna hatena nyacas bodas ngomongna tara nyigeng batur prilakuna teu weleh tawado. Ai tawado teh menganggap batur lebih alus batan urang, batur lebih hebat batan urang, batur lebih mulia batan urang, batur lebih pinter batan urang, sehingga jelema nu boga ilmu bakal bisa ngajenan batur teu ngarep-ngarep dirina diajen batur, bakal bisa ngahargaan batur teu ngarep-ngarep dirina dihargaan batur, bakal bisa ngahormat batur teu ngarep-ngarep dirina dihormat bisa. Rada ngirung insyaallah nage. Jika jelema nu kampanye insyaallah nage. Bapak-bapak, ibu-ibu coblos abdi, lamun abdi jadi insyaallah. Insyaallah eueuh gitu. Ternyata ibu teh beuti insyaallah teh mirip jeung eta teh. Hese. Anapun hirup manusia mah sarua ari bapak. Bener salah osok, daek kedul osok, alus goreng ge. Nari ibu tiba heula di jilbab. Ngaku nih kata. Ini ayeuna ibu daek di jilbab. Oh, darek pangaosan. Jadi pelebah lajo dangdut mah dibuka deui. Alus jujur itu Ciamis. Nalika ibu geus bisa di jilbab, tong ngahina jelema anu teu di jilbab. Naha, da ibu ge ngalaman henteu jiga si itu. Bapak ge jarang baheula mah ka masjid. Ayeuna daek soteh tapi naha urang digoda geus daek asa aing pang masjidna. Para katangtang para katengteng ngahina ngaledek kanu tara ka masjidna. Kamar masjid atuh oi, hubu dunia wae. Kumaha ceuk si itu? Maneh ayeuna kitu soteh baheula mah sarua jeung aing. Matak tong coba-coba nyaritakeun kasalahan batur, da urang ge osok salah jiga tong nyaritakeun kedulna batur, da urang ge osok kedul jiga hasibu angfusakum qabla antu hasabu. Hisab heula diri sorangan samemeh tepung jeung hisaban Allah anu nyata di alam akhirat. Matak hisab teh lain ngahisab batur, tah hisab pagawean sorangan. Lain hisab batur. Pertemuan paling indah bukan bertemu aku dan kamu, tapi pertemuan paling indah ketika diriku sudah bertemu dengan aku. Jijing, bisa ngerti ya. Pertemuan yang paling indah bukan aku bertemu kamu, tapi pertemuan paling indah ketika aku sudah bertemu dengan diriku. Kabogoh jeung kabogoh papangih indah dina malam minggu, tapi Senin galau, nah duit beak peti-peting. Ibu teu panggih jeung salaki 7 tahun, panggih 2 poe indah, tapi lamun 7 tahun ibu papanggih wae jeung salaki di imah, kumaha ceuk ibu? Asa talung miara marmot. Artina teu indah. Matak nu paling indah mah pertemuan antara aku dengan diriku. Matak bapak ibu teh sok ngobrol jeung awak sorangan, lain jeung tihang listrik. Saha urang, di mana urang, dek ka mana urang, jeung saha ari urang. Ayeuna ieu pangaosan jeung saha? Ibu pangaosan ieu jeung saha? Lain jeung kuring, lain jeung ibu, lain jeung saha? Jawabanana innallaha ma'ana. Jelema nu bakal salamat mah nu salawasna babarengan jeung Allah. Ieu pangaosan bareng teu jeung Allah teuing. Mana bukti isuk ibu gujrul ngomongkeun urang? Iya ustadna teh angeureuh kitu nya tara dikopeah. Berarti lain jeung Allah, jeung kagorengan. Nana gerhana ceramah jeung Allah teuing. Tahun hareup ulum deui tong dibayar, datang moal. Astagfirullahaladzim. Suudon deui wae palurah. Ieu mah pangaosan teh geus moal balik. Teu beres-beres tadi ngomongkeun bersih hate dijebak sakitu oge. Datang deui moal nuding wae ari ibu. Geuleuh kunaon ka urang? Berarti lamun kuring diulem teu dibayar, tuluy teu datang, artina jawab ku ibu, kuring lain keur jeung Allah, jeung duit. Bener? Sedangkan jelema nu bakal salamet innallaha ma'ana, saestuna Allah babarengan jeung dirina. Cing hayang nempo, nu kumaha jelema nu bareng jeung Allah teh hayang nempo. Nu sik-sik melik sulit ati goreng pucus belang bayah panasan ku batur, nu kitu mah lain jeung Allah jeung nafsuna.
Saalus-alusna Bapak Lurah nyieun program, dreg-dreg nyieun perdes, ladang tina Muslembang, kekeh hareupeun nu ngewa marujiteun. Yah, nanaonan gigituan. Bener Pak Lurah. Saalus-alusna Bapak polisi, hebat mingpina, jembar hatena, anger hayar hareupeun nu ngewa mah. Yah, tukang nilang. Padahal macana urang teh ada di kopiah. Sing teh lain kopiah, helm. Wah, nah ada cenah kopiah keur ngajamin sirah, helm keur ngajamin sirah. Si eta ih amit-amit. Ieu ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum. Taat ka Allah, taat ka Rasul, taat oge ka pamimpin. Sapanjang urang boga pamimpin, patuhi eta pamimpin. Lamun kudu helm, ya helm. Nah, dari kopiah teu urusan jeung helm lah. Bener. Well pokoknya matak Bapak polisi mah tinggal ku ibu wawag dawag gede tanaga sorana badag mungkin Bapak polisi salah detik jeung Bapak polisi mah ulah loba lentong punten kalangkung ulah matak lempang lagi Bapak polisi nah apaan Bapak polisi mah dina upacara ge nyiapkeun bendera beri ngahoak oh pada sangsaka merah putih Orwell, Rock, Pak polisi, coba aku lebek. Kabayang tuh lamun ku lebek. Mati, aduh, gua moyo, ret kena bendera. Nah, sabab kiai, ustad ajengan karakterna kudu lentong. Lentong punten, kalangkung, ibu daramang, bapak sarehat. Tah polisi mah ulah kitu-kitu teuing. Nembongkeun kadisiplinan hirup. Polisi komo TNI ibu tamadak lamun boga salaki talung ka ustad jadi ustad mah umi tos nyangu teu acan abi wios puasa we matak begung awakna teh da eta loba jawaban puasa coba jeung polisi geus nyangu acan prit ditilang suku aing komo ceuk TNI mah geura nyangu pasti jawabanna siap 86 da TNI mah make siap wae mah. Matak ari ustad mah kalau tos nyangu teu acan abi wios puasa we paeh. Da sabar teuing. Artinya karakter berbeda, Pak. Polisi berbeda, TNI berbeda, ajengan berbeda, rakyat ge berbeda. Dicantelkeun ku nilai persatuan dan kesatuan, maka lahirlah kekuatan. Matak Islam oge bakal kuat lamun kabeh jelema, kabeh ustad, kabeh kiai bisa bersatu. Teu mandang NU, teu mandang Persis, teu mau handang Muhammadiyah. Dina awak bapak kadang jadi Persis, na awak bapak kadang jadi NU, na awak bapak kadang-kadang jadi Muhammadiyah. Persis persatuan Islam nu mana Islam nu mung bersatu kabeh ge hayang berarti secara teu langsung dina awakna aya Persis ingin bersatu persatuan Islam. Dina awak ibu, na awak kuring, na awak sasaha aya Nahdlatul Ulama, pengikut para ulama. Apan kuring ge nutur-nutur para ulama kegiatan teh berarti kuring secara teu langsung adalah NU sanajan teu boga kartu anggota. Pan ibu ge nutur-nutur ulamanya. Ustaz Ruhai tuturkeun. Berarti ibu teh secara teu langsung NU. Muhammadiyah, Muhammad adalah nabi urang, dia adalah pengikut. Artinya urang adalah pengikut Nabi Muhammad, secara teu langsung urang oge Muhammadiyah. Jadi teu kudu pasea. Hanya sebuah cara. Nah itu di Indonesia beda-beda wajar. Ustad ge nu sarupa nu di udeng, nu di gamis, nu di sorban, nu di kopiah. Nu di kameja. Balad kuring ge nu jadi TNI, jadi ajengan ceramahna make saragam TNI, taroskeun teu percaya. Nu jadi polisi jaradi ajengan ceramahna ngarange acuk dinas. Nu di udeng, nu di jubah ngomongkeun Islam, nu di kopiah ngomong Islam, nu di topi ngomongkeun Islam. Kuring ge sanajan jiga ojek online berusaha ngomongkeun Islam. Matak tong sok ngabeda-beda darajat manusia ku bajuna. Lamun pangajian karena baju teh eta pangajian babari bangkrutna. Sabab ibu-ibu ngagugu ka kiai hese ngagugu ka salaki. Mun ceuk kiai wayahna Senin kudu bodas, nganyuk bodas kabeh. Salasa hejo kabeh, Rabu borum kabeh, Kamis ungu kabeh. Nepi ka Sabtu gunta ganti baju ceuk salaki riren ngaos teh jangar kana hulu. Nah, baju lu pikiran.
tapi ladang tina pangajian mana geuning yatim diantep miskin teu kabelaan batur teu boga imah teu katulungan mana rada ngaji nu sabenerna lur lain wel aral bener mama hayang nu ceramah teh bae beda oge keun bae da sarua bisi ibu hayang anu gayana make jaket make kaos make topi ulem epi-epian balad goreng di Bandung mama hayang nu jigo ojek online urang mama hayang anu bari nyanyi Oma Irama mama hayang anu ceramah teh ngaguar karuhun baheula eta mah Abuya Muhyiddin ti Sumedang mama hayang nu bari shalawatan make takwalan geuning eta mah Ki Haji Salimul Apip ti Kutawaringin mama hayang nu keras eta mah Habib Rizik Habib Bahar mama hayang nu lentong asup kana hate Agim saudara-saudara yang budiman orang banyak berzikir hatinya akan tenang. Orang tidak berzikir jangan berharap dia tenang. Dan orang kurang berzikir maka dia akan kurang tenang. Malam ini bisa ke Ciamis ya. Cicing ulah kaseseuria. Sangat bahagia sekali ya Bapak Polsek, Bapak TNI, Bapak Kuwu. Hadir di tengah-tengah ini. Hebat orang Ciamis manis ya. Ayo nu manis mah ya anu manis gitu ayo nuntem ya gitu kita harus saling menjaga hormat dan menghormati enggak ada wel ini AA kalau wel itu adik AA Nana Gerhana kalau AA enggak wel berusaha bikin sebuah lagu jagalah hati ya, ayo kita nyanyi bareng karena ini bukan penyanyi asli ya jagalah hati jangan kau kotori jagalah hati jagalah hati jagalah hati haben di sana ya. Tapi sekedar mampir ke sini. Jadi sekarang juga mau pamit ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Agim eta mah Pak. Habib Bahar keras, heukeun bae ku carana masing maca tahlil eueuh nu akur eueuh. Abdi asup miluan tahlil aya nu tungkul anu ngideg aya nu muih la ilaha illallah hudang-hudang rek dahar eta aya ge nu tahlil bareng ngideg la ilaha illallah la ilaha kala cinta mang stop heula nah cenah mau kejeng kita eureun cinta tempo si itu mah tungkul ari mang digudag-gideg aya urang mah cenah digudag-gideg teh tempo nu tungkul mangadon sare jadi mang digudag-gideg ngarah teu sare gitu aya dina muih gini illallah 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 bari sajam setengah nah ada bubar tahlil teh kuat pias kolokok di buruan harita keneh abdi rada curiga cing teh bawa isuk masih eta nu ditahlilan kuat ngayap leuban efek teh henteu ibu alhamdulillah jumaahan bareng cing teh kumaha lur sehat aduh cenah alhamdulillah cing teh kunaon peuting kuat ongkek lieur wah sajam setengah kikituan lagi nu mabok arak gitu-gitu teuing cinta ayeuna kuat ngahotiban kuat alus ibu ceramah teh wah beberebetan ngan tungtungna bapak-bapak ibu-ibu cenah peupeujeuh kedah wiridan sabab ahli wirid ahli dikir mah cenah alhamdulillah karaos ku abdi tepung jeung aloh ngagebeg sararea tah waduh cing si ieu tepung jeung aloh bawa rek nurutan anu nelpon aloh neng aya nu nelpon ya Allah iraha Idul Fitri Jumaah tak ya gitu cinta di maneh mah naon tepung cenah jeung Allah cinta belegug sia mah teuing Nabi Musa wae teu sanggupeun ceuk Nabi Musa Gusti abdi nonggo hayang ningal gamparan salira Gusti
Cek Allah tentu tempo panon poe serab Gusti nempo panon poe ciptaan kami nyebut serab komo nempo kami na Nabi Musa ayo maneh cenah tak la ilaha illallah tepung jeung Allah cita kumaha bentukna ranyai dianggap kicak-kicak Gusti eta. Jadi orang toong mah entong perbedaan anak gerak toong eusina nu tungkul keur maca la ilaha illallah nu ngagideug keur maca la ilaha illallah nu muih ge keur maca la ilaha illallah entong pase aku cara naon eusina tina la ilaha illallah daek didaekeun bisa dibisakeun alus dialuskeun pinter ge dipinterkeun sakabeh sagala rupa kun payakun milik jadi orang teu bisa naon-naon oh maca sholawat teh nu sarupa deket yang Tasik ya kira sok kupingkeun Tasik aya hiji pesantren maca sholawat di Tasik jika maca es lilin Allahumma sholli ala Muhammad aya abdi ka Bandung rada ngabeureukeut da di Bandung mah es lilin mah cece kalapa muda Bandung geblus ka Garut jadi aya alok sholatul hoho salamul hoho ala toha rasulil hoho Garut tabelnya ka Ciamis jadi rada hohoak sholatullah salamullah ala toha rasulillah agi kabehanana ge keur maca sholawat sanajan beda keun alam perbedaan mewajar ngan aya nu sarupa nu dibaca mah sholawat keneh sholawat teu kudu riweuh bener mama hayang nu ceramah teh hayang nu aya nyanyian heuh mak hanya istri yang beriman bisa dijadikan teman dalam setiap kesusahan selalu jadi hiburan hayang nu ceramah bari nyanyi mah oma setiap keindahan yang tampak oleh mata itulah perhiasan terindah tah nu belah ditu mah meureun geus tunuh juga amin. Kalau bapak-bapak di tukang harewosan ngomongkeun urang kieu ngomongna teh sangka cenah eta budak teh keur kasep alus sorana nuhun nuhun pebolehan mereh teu atuh ya nu muji-muji eta mah Roma kunaon Roma Irama berhasil jadi penyanyi disebut lagi raja dangdut takdirna kuring masakeun nyanyi jiga oma teu payu matak lamun Roma Irama rencana hayang jadi presiden mun bisa mah entong sebab bahaya gempa Pak Presiden ada gempa kan ya tadi terlalu kemalaman Roma Irama jadi kenek kacau kenek mah kuduna kuring Badung Katapang Sukabumi Sumedang dua deco maju jadi kenek teh coba lamun Roma Irama jadi kenek Bandung Katapang Ciamis Tasikmalaya Garut Sorea dua deui kumacek penumpang Al-Fatihah jadi jelema teh gumantung karena takdirna masih asli matak Bapak TNI ge takdirna jadi TNI ngajaga keamanan negara maka nu matak tugas nage maca undang-undang wawag dawag mapah nage TNI mah begitu beledag TNI bagaimana kamu siap 86 siap meninggal siap Bapak TNI Bapak polisi boga jimat naon jimatna Catur Prasetya leres Pak untung bener mun salah era TNI boga Sabta Marga leres Pak Allah bener iwal hiji Pak Ustad untuk boga perjanjian naon-naon Ustad
Matak cek abdi TNI polisi berat tugasna. Doakeun ku ibu sing paranjang Yuswa, sing arageng mili. Sabab galakna TNI, galakna polisi keur ngamankeun negara lebih keren daripada ustad galak keur ngancurkeun negara, Pak. Matak lebih baik polisi aja nih. Tapi TNI jeung polisi pan mau simbolna ge. Tapi maung eta bakal eueuh maungna hareupeun pamajikanana. Mangga geus teu percaya. Aya penjahat, dor, tembak, angkat tangan. Ampun. Nyieun kelakuan goreng kapanggih ku pamajikan, hampura. Maung di luar, ngadak-ngadak jadi ucing di imah. Leres, Pak. Termasuk palura, sarua. Di luar obyek bengkok rakyat kudu ngagugu kuring adalah pamimpin. Nyieun kelakuan goreng kapanggih ku isina. Ustad geus sarua. Matak anger makhluk paling kuat di muka bumi ieu tah. Ibu-ibu lamun salah tara minta hampura ieu. Lempeng we, bae we demane mah geus hampura ti baretok. Sareuri da meureun rumasa. Lamun nyeun kasalahan teh sugan aya gitu hapunten bapana abdi ngadamel kalepatan asa eueuh. Lempeng we jiga teu tua teu dosa teh geuning. Mun salaki nyieun dahareun sorangan nyokot cai kopi ku sorangan padahal salaki mah nyeniran ngarah manehna daek. Nah, dagek diuk teh ngasaan. Tah kudu kitu jadi salaki teh hideng. Di sini rante kalaka beuki teh bengek eta lalakina tuh. Coba. Padahal nu ngaran ibu-ibu mah wajib patuh ka salaki ya. Nu ngaran ibu-ibu nu alus mah patuh ka salaki, matak ceuk Nabi surga bakal dibuka keur istri nu nyieun kasalahan bari harita minta hampurana. Ku hese-hese teuing kunaon atuh? Tapi kana minta hampura teh yai. Dikit-dikit janda. Mun aya masalah teh bae kalau ngaranean. Anger geus jadi rana mah geuning begerna jiga angkot teh penumpang. Lebih hade boga salaki Pak puguh status 10.000 ge datang salaki nu ngusahakeun daripada urang jadi rana komo teu gawe mah 1000 ge moal datang syukuri kana perkara nu geus aya di imah salaki ibu. Matak balik ti dieu teh wayana kudu minta hampura ka salaki teh. Keheul. Tah, matak karakter TNI maca undang-undang. Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945 pembukaan bahwa sesungguhnya kemerdekaan itu ialah hak segala bangsa dan oleh sebab itu maka penjajahan di atas dunia harus dihapuskan karena tidak sesuai dengan kemanusiaan dan keadilan dan perjuangan pergerakan kemerdekaan Indonesia telah sampailah kepada saat yang berbahagia dengan selamat sentosa mengantarkan rakyat Indonesia ke depan pintu gerbang kemerdekaan yang merdeka, bersatu, berdaulat, adil dan makmur. TNI kabayang teu lamun kulebe unang kurmoy unang RT bari mau proposal masjid. Jadi masing-masing orang silih hargaan dengan carana masing dina agama ge sarua Pak. Matak sok atuh urang teh bakal bisa maju hirup teh ku silih hargaan. Beda tugasna masing. Matak kuring oge tugas teh beda. Penceramah kieu beda Ibu. Beda jeung penceramah nu di udeng nu digames di sorban. Beda jeung tugas kieu. Tugas kieu mah maha atuh. Nu ngasuh korban narkoba asuh kitu ge. Nu dianting, nu ditindik, anu korban AO, whisky, Donald, brandy, heroin, morfin, ganja, nafja, tabagian kuring. Nah, pan sarupa. Ngarah teu segan, pan ibu kita geuning teu segan. Mata tadi geuning pas datang teh, well. Oh, sugan assalamualaikum Pak Ustaz. Oh. Cing teh ieu aing mah kieu urang dieu. Artinya ngarah teu segan. Ngan anu tos diudeng nu disorban entong nurutan kieu tuluykeun. Da kuring oge teu nyarek jeung da kuring teu hayang diturutan. Jadilah manusia mah mun urang kieu ya kieu teu bisa jadi batur. Bener Bu? Justru lamun ibu nurutan jadi batur capek. Batur boga gedong dua dar nyieun. Batur mah senang ibu mah lieur.
Nah udah nyetek itu tadi orang ke ruang riung batur opatan lol orang jadi 5an bikin kakak jeung KTP langsung narangtung aku bersumpah dan berjanji lamun tina 5an hiji teu kabayar tanggung renteng nu opatan nana gerhana apal kajebak harita pernah ungah kanu kitu kapaksa ngeclok atuh ayeuna teh can dibayar. Nah ibu arapal naon eta tapi jujur rakyat mah teu salah-salah teuing Pak. Kunaon ayeuna merebakna Bang Emok teu salah rakyat. Saha nu salah? Hiji ustadna, 2 kadesna, 3 RT-na, 4 kubuna, 6 kadusna, 7 jamaah pangaosanana. Nah, nyaho dalil zakat teu jarakat, nyaho dalil sedekah teu sedekah. Akhirna sedekah teh keur nu miskin, zakat teh keur nu miskin. Lamun urang teu sedekah jeung teu zakat si miskin rek dibere kusaha? Ka arti lur. Ku greget atuh da. Otak abdi dianalisa gitu kunaon ayeuna lobana Bang Emok. Oh, ternyata salah urang. Pan si ibu itu pernah datang. Susuganan cenah boga duit luhurna 500 hanapna 400. Ku abdi ditolak teu boga. Beuleung ka kades ceuk kades sarua. Beuleung ka jamaah pengajian ceuk jamaah pengajian ge sami abdi ge kanggo saragam aya oge. Jadi ustad pedit, pemerintah pedit, rakyat pedit, jamaah pengajian pedit. Akhirna apa? Nu terjadi adalah budak parawan duaan mau motor karena ganggang. Bang Emok terjadi. Jadi lain salah rakyat, urang nu kurang solusi keur melaan. Heueuh nya. Mata kula wak nyalahkeun batur hirup mah tah kesalahan teh aya di awak urang. Kunaon di jalan loba anu rok paronok kaluhur you can see buuk di bareureman nya bapak polisinya oh ya kieu kaluarna teh di mana mungkin di Pataruman gitu nyaho teu apal rada curiga ka akang langsung geuningnya lamun urang turun teh geuning langsung jug nyamperkeun jug om check in om cicingna teh handapun cangkal caringin teh Pak cing teh moal apal cing teh TikTok uninga cing teh sok teang dina TikTok he ketik ngaran saha nana gerhana ku teh ngagabrung cenah geuning Pak Ustad nana selfie entong rok ponok bahaya rok ponok selfie jeung urang viral udah teh yang dianggap calona sudi najis cing teh lamun deuk selfie wayahna rokna panjangan dudutan ka handap luhur merosot cing teh belegug maneh mah atuh kudu kumaha kalau cing urang neangan baligo partai wah langsung mun aya baligo ieu dijieun dah nyieun rok ai ka luhurna ku baligo partai lain matak bisi di dieu aya nu leungit baligo ku abdi cing teh adi tiungna taplak meja sok cing teh selfie der tah geus kitu kuring kieu cing teh neng sabaraha 7,5 cenah abdi teh jeung penginapan wah cing teh mahal cenah diskon we ka mah sabaraha 500 jeung penginapan anger teu boga ngan ukur boga 175 atuh kitu mah di kebon buncis ulah maka suudon ending akhir cerita ka mana kabeh bakal asa kahina Pak asli heuh cinta aya 175 kewe cenah geus salat subuh tungguan ku urang mun salat subuh hayang nyaho aja teu payu-payu teman nya cinta mending ieu cokot leutik we nya hayu atuh ka kebon buncis balenyang becir ke kebon buncis aya saung 2 meter pasagi gek diuk malik ngulon da akang mah cinta lain hayang ngan ieu we boga duit 175 eukeur neng tah duit nuhun cenah nuhun lain bab nuhun deuk ditanya kunaon neng bet gawe di nu kieu nyurudung cai panona ngajoprak harita keneh duit dipangpengkeun jiga nu teu butuh deuk ilit didudut ku kuring cicing jawab heula kunaon bet gawe di nu kieu nyurulung pacai panona mun ibu ditanya ku salaki ceurik berarti boga beban anu gede untuk bisa diomongkeun bener otak ulah waka nyebutkeun pelacur naraka pelacur entong lamun salaki ibu can diizinan kawin jeung si itu heuh dijawab kunaon neng bet gawe di nu kieu ceurik puterkeun pertanyaanana boga indung bapak teu kamana indung bapak ngantunkeun berarti yatim juga jawab ku urang bebana tuh Pak yatim piatu beban gede cinta boga salaki
kabur. Urang mana? Ciamis. Cing teu nempo fotona ka dieu. Aya Pak dina HP abdi foto. Kumis teh rada ipis. Nah jika itu nih kumis rada ipis. Jadi neng teh boga salaki gaduh kabur. Hei para lalaki, lamun dek cerai ini ka KUA ngarah itu boga surat janda, urang boga surat duda. Nikah teh eueuh siri-sirihan, lain nikah agama wungkul, nikah nagara ge kudu ngarah budak asup kana kakak. Dek menang bantuan ku mati nagara lamun kakak teh boga, tuh tanyakeun ka kades di situ percaya. Lain bae we nikah sirih we. Ayo budak eueuh dina kakak, Jokowi malieur teu mere bantuan, dina kakak eueuh riweuh. Karena nyalahkan batur bari urang anu salah. Heeh. Cing teh neng teh jadi boga salaki gaduh ngan kabur. Boga budak dua. Waduh, randa anak. Kumaha cing teh ngabiayaan budak sekolah? Ta eta atuh gawe we cing teh neng gawe meureun boga ijazah. Weh, ku zaman ayeuna gawe ijazah bararoga, sekolah marahal, ai gawe anger kudu nyogok deuk ti mana? Hampura pengusaha lain ceuk urang ceuk si itu teu urang oge. Cinta neng teh yatim piatu nya aya cinta ustad di ditu aya osok barang bere ka neng pat neng yatim piatu bereun meureun para ustad teh ustad ukur ngadalil wungkul cenah babradu kenyataan memikiran diri sorangan waduh wungkul tara pernah barang bere ta ustad teh hampura tat lain ceuk urang ceuk si itu urang oge tah cing teh aya di ditu lurah aya osok barang bere ka neng sarwana jeung ustadna hampura lurah lain ceuk urang ceuk itu urang oge tah cing teh aya di ditu bapak TNI jeung polisi aya osok barang bere ka neng ngadonewakan mere matara cenah kitu hampura bapak polisi lain ceuk urang ceuk itu cing teh aya jamaah pangaosan di ditu teu abring-abringan malam Jumaah sholawatan malam Minggu tahlilan naker cinta osok barang bere ka neng pangaosana di lemur abdi ukur palus-alus baju palus-alus tiung barang bere mah kacadunakeun hampura bu tong kasigeung lain ceuk urang ceuk si itu urang oge kajawab ku urang ternyata paingan si eta daek gawe dinu kitu umat Islam geus teu bisa ngajamin kahirupanana bener ada kuane nyebut neraka tuh keprok asa dibela buah garawe dinu kitu atuh cinta neng kudu kumaha pan sidik doraka ya teh nah ada abdi ge nyaho cenah dalilna dalil naon dalil agama kumaha dalilna wala taqrabu zina ngagebeg Pak nambah gebeg zaman ayeuna WTS bisa ngadalil oh teu ngarti WTS ublag atuh tah kakara seuri cinta geuning eta apal dalilna wala taqrabu zina apal da abdi teh siang mangaos ngan wengi we abdi teh kieu teh urang curiga buah-buah jamaah urang atau jamaah Ustad Ruhai bro. Jadi cinta neng teh siang mangaos ayo wengi mulai yaban cinta naon nu didagangkeun ku neng cinta di tempat neng teu dagang naon-naon mun batur memartabak roti ari neng abdi mengajual harga diri cintanya teuy sok cenah kudu neraka ge sok dilegleg ku aing neraka ayeuna keneh kitu dalin bab neraka budak teu dahar macana anger tak abdi teh asa kasiksa hutang naker mah anger teu dibayar mah abdi kasiksa kontrakan teu kabayar anger abdi kasiksa abdi jadi ngahuleung Pak jadi diceramahan ku si itu nah cing dada urang teh maung ai ku sahareupeun si eta jadi lempes kieu heuh cing teh kudu kumaha atuh ngarah neng eureun sok cenah abdi hayang eureun mah gampang tikah abdi ku AA wah teu sudi Pak tapi si dia aya pemuda nu teu neungludeung yuk diantar peuting ieu ge yuk ternyata karena solusi macan aya mata kurang teu bisa nyebutkeun neraka ka batur solusina mah aya di urang coba lamun ieu nu hadir loba jumlah sagede kieu kaluarkeun duit ayeuna 30.000 tawa 50.000 tawa 10.000 lamun ieu nu hadir aya kana 3.000 jelema 10 kali 3 geus sabaraha aing sarakola tamu keneng 10.000 kali 3.000 eta nu make kaca panon kalau kan nyuuh kita ngitung tadi sabaraha ibu 10 kali 3 jadi 3 juta 30 juta meureun 3.000 jelema dikali 10.000
30 juta yatim bakal kasakolakeun, miskin isuk ladan Muharram bakal kabere, nu teu boga imah ge bakal kajieun. Beres Muharram teh Pak. Nah atuh urang hanya sebatas pengajian, ulem penceramah, mubalik bayar, sound system datangkeun, jamaah hadirkeun, bangga selesai. Mana hasil keur yatim, mana hasil keur miskin. Bener. Ceramah kieu mah entong ngundangna gerhana di dieu loba ajengan menaker, matak nu kudu dihargaan mah lain nu jauh, tah hargaan mah ustad nu deukeut, nu jauh mah kuring datang ka dieu hiji diulem dua dibayar. Coba nu deukeut diajar ngaji ti nu deukeut, ibu maot ditahlilan ku nu deukeut, gering ibu didoakeun ku nu deukeut, tamatak ustad nu asli mah ustad nu deukeut. Ai urang lain asli urang datang ka dieu ge diulem we. Itu diulem dek naon pamajikan teu boga di dieu, kabogoh teu boga, tatangga teu boga, dek naon cicing di dieu. Da moal aya nu ngaku. Matak hargaan mah nu deukeut. Coba ladang Muharram teh naon atuh. Sedengkeun bulan Muharram teh disebut lagi adalah bulana anak yatim. Berarti tadi aya santunan gitu. Pertanyaanana, ayana santunan satahun sakali. Nah budak hirupna satahun sakali. Lamun ayeuna urang santunan luhurna 300, handapna 200, apakah budak satahun kahareup bakal hirup ku duit sakitu? Jadi encan disebut amal gede pada bulan Muharram hanya sebatas santunan. Sia wih. Sia ka mana? Wih. Ari da ceuli abdi mah ceuli romengeun. Jadi nu ngomongkeun teh kadenge. Sedangkan ayeuna di PLing-na urang teh memperingati Muharram, maka dina bulan Muharram adalah disebut bulana anak yatim, bungahkeun budak yatim, lain sakadar tepungna Muharram oge kali, tapi susul ka sakolana, jang di mana sakola di SD anu sabaraha biaya sagede kitu, ti mana buku ejeung saragam, teu acan gaduh, ceuk pakukeun jang. Bapak sebagai lurah anggap bapak adalah bapak maneh, maneh adalah anak angkat bapak. Salamet yatim. Lol deui ceuk ustad, ujang teh sakola, kamana inung bapak ngantunkeun, di mana cicing, di nini, di mana jajan, ti nini, naon ai gawe nini, cicing. Ceuk pak ustad, hayang maneh boga bapak, kantenan angkat derajat budak yatim, kuring adalah jadi bapak angkat anak yatim, naik derajat budak yatim, salamet. Lol deui ceuk Karang Taruna, kuring adalah bapana anak yatim, budak yatim, salamet ku Karang Taruna. Lol jamaah pengajian, cek jamaah pengajian, anggap ibu-ibu teh adalah indungna anak yatim. Demi Allah Pak, lamun geus kitu nyieun program kitu, moal aya budak yatim nu mawa gitar di jalan, moal aya budak yatim nu ditenok bibirna, moal aya budak yatim anu nyieun kaonaran, moal aya lamun kahirupanna dijamin ku umat Islam eta sorangan. Bener. Tah mun aya pek keprok tapi ngan saurang. Wah, lain hese da eta ngugug HP wae atuh da. Barudak urang teh budak leutik digoda ku game online. Pemuda digoda ku judi online. Inung bapana digoda ku pinjaman online. Akhirna teh tiung denai baju denai HP Oppo kana hutang poho. Nya. Tuh, sabab Muharram adalah keuntungan bagi anak yatim. Sok lamun eudeuh hayu. Meureun kuring jadi dia boga hiji meureun budak teh arek ku urang diangkat. Dah nana gerhana teh anak angkat maneh, anak angkat bapak angkat maneh. Sabab Nabi ge ngajarkeun teh kitu. Dina waktu Idul Fitri Kangjeng Nabi eukeur khutbah, nepi ka rireun khutbahna nyampeurkeun ka eta budak, mere pertanyaan tilu, puasa teu jang? Henteu. Nama kejeung teu puasa, Muhammad anjeun daek puasa lantaran aya keur saur jeung aya keur buka. Sedengkeun kuring teu puasa teh eueuh keur saur, eueuh keur buka. Hiji. Salat teu? Teu. Nama kejeung teu salat. Muhammad anjeun daek salat lantaran Allah nu ngajarna, sedengkeun kuring teu salat, saha nu rek ngajarna? Nah kamana bapak anjeun? Maot. Di mana maotna? Dina waktu perang Badar ditangkep ku Nabi. Jang hampura nu ngaran Muhammad teu bisa nempo kana kaayaan yatim. Geuning bapak anjeun mah berjuang bebelaan ejeung kami melaan Islam, tapi budakna katelantarkeun. Hampuranya nu ngaran Muhammad nepi ka Nabi nyuuh hareupeun budak yatim. Maka bejil hadis jelema nu nyaah ka anak yatim ibarat curug ejeung jajangkung. Tidinya mana eta mah nini yatim. Ya cenah anak yatim. Urang mah kudu ngomong lagi anak yatim. Berarti anak mah 15 ka handap.
tuluy aya nu ngaku ieu cenah emak yatim eta mah nini yatim. Itu cek ibu belah itu lebok kabur. Hayang anjeun jang boga bapak kantenan Muhammad bapak anjeun ti samat ayeuna bawa ka imahna bawa ka bumina dibajuan dididik salat dididik puasa akhirna jadi ulama besar. Budak yatim diangkat derajat ku Nabi Muhammad. Kunaon ayeuna urang nempo budak yatim teh seolah lain tanggung jawab urang padahal teu kudu jauh hayang ka surga mah. Tahajud unggal peuting urang mah teu bisa, duha unggal poe teu bisa, maca Quran saminggu beres teu bisa, ka masjid leket ge can bisa. Atuh budak yatim bener ibu edek ya sok mun edek ti urang heula tadi teh sanes bade aya naon tadi Pak sok Pak sok aya masjid 2 tuluy budak yatim ongkoh sing gede barang berena ya ti urang heula buah eueuh duitna ge deh sing ngacelok heula RT. Sallallahu ala Muhammad ulah kabar alik alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sok ibu sabaraha we sallallahu sok abdi bari bagian nempo sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad abdi bari bagian nempo anu mere katempo anu henteu katempo assalam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam mending ti tukang heula Kang langsung ka dieu terus ala Muhammad katempo urang sallallahu ala teh murag tah lamu nya nu murag wae katempo sallallahu da karepna teh hayang turun hayang milu ka ditu sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam beladinya macannya sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus sholat sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam serap ibu sok ento tuh serap sallallahu ulah nu kaliwat teraskeun atos aya kadinya Pak atos sallallahu ala Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Langsung ya panitia ka dieu umumkeun ku sarareanya. Aduh. Langsung we etang gua akang sok itu nuli lama itu jauh sok ya sok. Mending diratus-ratus. Nah leungit itu mah. Oh, loba teuing atuh jelema ya. Panya teh leungit. jadi abdi kade teh jadi juga urang dieu we nya. Baya milu ngitung heula. Nya penceramah ongko, nya panitia masjid ongko. Sabaraha eta Kang? 1 juta 10, 20, 30. Acan itu acan, oh aduh ke kemana apa itu? Wih deui Kang. Jauh nih itunya jamaah teh. Oh aduh. Aya jauh teuing euy. Tuh aya nu euy tuh saurang tuh. Nembe 1 juta 50.
1.80 1.80 tah nu jeung ngadamel masjid nya di dieu nya itu apa ieu masa kuat teu nyaho oh ibu saudara di yuk di mana RW seberiji tapi tapi sadesa oh berarti mah tetangana Ustad Ruhai nya oh apal paingan jariga Ruhaya ada madusnya oh aya deui Pak oh aya nu 100 ieu mah semangat ngitung deui Pak aduh nu kurang semangat teh nu receh nu 500-an aduh lila waktuna teh ngitung teh bodor wae dipikir-pikir aduh kayak punya ngitung heula nya jarek wih juga itu ya sampai 200 Iya meureun ya Pak. Karek 2 juta. Lebih ke subuh, receh atuh dah.
karek 2.800.000 paku ulah waka bubar bisi kurang. Karek 3 juta. Pokoknya nama para pejabat ulah waka bubar. Mangkaneng kudu aya 30 juta, Pak. Wah, atuh urang ge hese balik ieu mah. Wah, ieu artos Ibu, wah seueur keneh. Jadi abdi mah salian ti penceramah teh jadi panitia ongkos. Karek 3 juta atau double beak ieu 3 juta banyak. Keur anu di laluhur mah gegebegan ya teh. Tilu juta karek 3.200.000 asa jadi pemilihan kadesnya nomor 1 nomor 2 asa kikituan gitu karek 3.200.000 itu mah receh sabaraha Pak nu receh nah 28 3.228 gitu oh 30 3.200.000 lamun hayang jadi 5 juta kumaha apa ya teh sok ti urang 100 sok ti urang deui sok ti saha deui saware deui hayang anakan ya eueuh di dieu ai maneh tuh duit receh ya mah sesame kopi kayaknya Pak kurang kene tilu dua tuh cek kurang oge nya tah nambahan deui sok itu tilu 2 tilu 5 jadi lemah 3 juta teh kurang kene 150 pirage 150 deui pirage lah tah sok bu sok kadieu deui tuh cicing Ibu tenang masalah 3.200.000 3.200.000 3.400.000 3 juta setengah 3 juta setengah 3 juta genep ratus 3 juta genep ratus 3 juta 700 hayang jadi 4 juta 300 deui pirage aduh 300 deui sok deui saha ti urang deui 100 sok menurut tambahan deui tah jadi kurang 200 deui Ibu aduh
3.200.000 seberapa kang itu teh 32 3 4 5 6 7 8 200 deui bira ge hayang jadi 400 tuh heueuh sok alam ayo bener 3.800.000 bener kakaranya nembu ceramah ngararat duit ya pak jadi 3.800.000 100 deui berage deui kagok pak kagok alebar kagok buru Pak Toto tuh aya deui dah hayang teh leuwih deui jadi 4.050.000 jadi kurang deui 850 pinternya euy pas euy 4 juta ari eta receh sabaraha Kang dah urang mah yang jejeg 33 4 juta 33 alah kagok ibu eta nu 33 pira korek di 3 juta eta teh 43 jadi mah yang 3 juta jadi yang nyuwi 4 juta setengah teh kurangna sabaraha 465 eta 465 deui pira ge hah ti urang deui horoream aduh baik sakege alhamdulillah hiji 2 3 4 mana pada KM na itu panitia mana iya moya dalin keur urang iya sieun kagoda berbawa ku urang bahaya panitia nu tadi teh saha nu tadi ngobrol di ditu bapak eta si akang eta nyarenkeun Kang ti sadayana 4.035.000 alhamdulillah tadi teh ngobrol kanggo nganuju ngademel masjidnya ngarehab kira-kira sabaraha haeun eta masjid teh Kayak mah di agungan 100 juta oh keun bae lah keun bae Pak 100 juta nembe aya modal 4 juta 80 genep juta kira keun bae gagal ya kelurahan atau dak lamun ya ku kades mah tangke pas kampanye breng gitu ngan aya kelurahan mah pan diutus ku camat Pak jadi teu tiasa kampanye mantap wajar Pak kades mirena sok nyangakeun Pak abdi sieun kagoda abdi ge da masihan aduh Kak hilap deui abdi teh tadi teh oh alhamdulillah nya manggawe abdi mah bingung aing ngitung duit leutik teh heubeul bari saeutik 35 itu Pak alhamdulillah sakitu ge aya milikna nya keun atuh enjing da abdi rek ka Banten nya maksudnya kikian deui gitu hanya ke urang Banten lah lain kurang Ciamis nuhun teh alhamdulillah nya sami-sami sepuh hapunten abdi nya oh gitu bade ku bapak tuh si bapak teh namanya teh pidato ngahaturkeun remo nuhun ka sadayana jamaah anu parantos ikhlas mapadinkeunana ku abdi teh mik teh dipasikeun nyangakeun we cenah kitu nuhun sami-sami Pak tokoh ibu bapak sadayana da ari paling utama nama da ceramah mah gitu keneh ngan utama nama hasilna rek ceramah itu jeung ieu ge ari eueuh buntukna mah eueuh buktina mah da hese we tah mudah-mudahan urang mah ku ngawujud aya infak nih nya ngawujud jadi sejadah ibu mau teh sejarah ditincak batur ngocor meureun pahalana teh ka ibu matak pek we atuh bisi berarti heula bisa yang apal pahalana mere duit dieu juga ditu heula aya abdi mah leuwih hade jadi tukang sedekah we daripada kudu ti heula nyokot pahala sedekah mah mung Pak Kades, Pak Kuwu, Bapak Polisi, Bapak TNI hatur nuhun tina panampian sagala rupina oge ti sim kuring sakitu nu kapihatur bobok sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar si hampurana
paralun anu kasuhun ninggalih nu dipamri hampura anu kateda luhur saur teka ukur sabda nu teka ungang-ungang sapuraning rahayu gapuraning indria lampana kasalametan lawang nakabagjaan kembang senetik senebaran sari tutup lawang si gotaka. Aku qouli hada wa astagfirullah li walakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.